Ya, urang anak buah nak. Sedang sejen nyaksian nalingkung di sisi bari-bari uk dina tani. Lila ter dua urang anak buah bah rewok silih serang. Silih kirimkeun kempuran anu kalaker. Peureup ting salebar para mitra bari suku pada-pada gerakan anak lincah. Silih taki silih gempur dina gerakan pada-pada cepet jeung rancingis. Sanajan kasebut latihan ge katingalina mah sigan nya tarung jeung musuh. Lamun neungeul sahabekna dina nyerang lain saukur ngirimkeun gempuran peureup wae, malah suku ge meta. Nusa urang luncat ka hareup terus muterkeun awak bari suku sabeulah diangkat. Hiuk klep. Nu diserang ngareundeut gilep nalegot bari males ngirimkeun teungeulan kepang ti gigir. Sedang nu balangah rajeun kabeunangan. Nanya kitu ka ramitra gawena anak buah bah rewok di komandoan kumanehna. Ari aki sangkala mah guruna nyaksian bari diuk dina bangku awi. Geus beres kabeh sinangaraso heula ambekan ting harega. Hesa ngaloprot ka wasnutas mani. Jut aki sangkala turun tina bangku awi. Disangka murid-murid nama aki sangkala turun teh tina bangku awi. Rek mere penerangan, bisi anu salah dina mere pasangan atawa dina miceun pibah yaun. Na atuh salabar teh ngirimkeun gempuran peureup menditaker ngahancap uhu ceuli bah rewok. Hiuk, rengkog, hiet. Bah rewok rikat ngarengkog bari ngarawe leungeun aki sangkala. Ned, aki sangkala nyentok leungeun. Solontod bah rewok nyolontod meh-mehan rek dikusruk. Tapi tekungsi sabab kuda-kuda bah rewok cukup tambleng. Ngan orok kaya peureup kenca aki sangkala teu cicingeun nyolodor ka hareup. Cedak, blak, bah rewok nangkarak bengkang. Keur kitu teh para mitra aki sangkala ngalengkah. Bareng kitu peureup anu katuh datang tiluhur rek notog dada. Hiat! Korentel bah rewok ngagorentel. Atuh totogan peureup aki sangkala nyamos. Seak! Suku bah rewok nyabat ti tukang. Maksudna rek ngabanting suku aki sangkala. Juralit aki sangkala ngajuralit ka tukang. Sanggeus napak kana taneuh terus ngarawel bedog nu ngagoler dina golodog. Lung dialungkeun ka hareupeun bah rewok. Anu kakara cengkat sakilat bedog ditewak terus nyeureudeug deui samalah bedogna diemat sigarek narok tarang. Sakedapan mah anak buah nu keur nyaraksian teh kabege tinggal lenyap. Disangkana mah bah rewok nyaan rek narok tarang aki sangkala para mitra. Tapi aya ku edas abong kena geus masagi dina bab pangarti. Sakilat aki sangkala ngarawel halu dipake nadah bedog. Hiat! Bedog ditimpah kana nimpah kana halu. Atuh bedog bah rewok pingko lebat ka kenca ka katuhu sigarek nuar suku. Harita para mitra tungtung halu ngabanting bedog awak aki sangkala harita lugat legot. Awas ya, hiat! Aki sangkala ngagorowok bari muter dina siraheun. Siuklep bah rewok rikat ngalewatkeun sirah. Geblos! Tungtung hulu nyamos. Tungtung halu nyamos ukur ngababuk hiliwir angin peuting. Keur kitu aki sangkala nyusul tepus tungtung halu ngolebat ihana prek ngabanting suku. Siuk! Celeng para mitra sadaya. Harita bah rewok para wargi sadaya. Cingceung ngajeul. Aki sangkala ngaberi kaluhur bari haluna teu antepan ngabanting bedog. Reweng, pluk, bedog bah rewok murag kana tani. Pakara oge bah rewok napa kana tani geus sabrut manten aki sangkala nyerang notog-notogeun tungtung halu. Bah rewok cingceung ngalugat legot awak. Atuh tungtung halu tilu kali nyamos para mitra. Aki sangkala ngahumbatkeun halu rek ngancam tarang. Kolebat pluk bah rewok ngahaja ngabebutkeun maneh nangkarak tengkang. Aki sangkala ngagseng bari notog-notogeun tungtung halu. Sedeng bah rewok jujur alitan bari mundur. Atuh anak buah nanu nyaraksian tina ruas teka ganti kuresep. Dumeh ningali bah rewok lincah make jujur alitan ka tukang. Pelewer halu dibabetkeun ka sisi. Kuayeuna aki sangkala ngarobah gerakan. Maneh ngaluncat nyerang deui bah rewok dina gerakan kincir mutir. Jujur alitan diluhur. Pelesur bah rewok luncat kana dahan kai. Aki sangkala nyusul kaluhur sabalikna bah rewok nyerorot ka handap. Dinegeraskan kapingis manting. Pigulang leungeun bah rewok jeung pigulang leungeun aki sangkala bantrok. Bleg bleg buanana napak deui kana tane. Harita bah rewok ngebrehkeun jurus-jurus anu hebat. Kitu deui aki sangkala ngebrehkeun jurus bango putih. Dina gerakan kitu para mitra sadaya bah rewok ngaluarkeun jurus. Cina awakna para mitra jiga nu kakalayangan harita teh. Dina jurus engkang-engkang teh para wargi sadaya tuh. Keluar jurus engal engkang-engkang ye para wargi. Kumaha we engkang-engkang dina cai para mitra. Janten gampil luak leok cina jiga pucuk awi katebak angin. Kitu gerakan engkang-engkang para wargi sadaya. Diserang para mitra saukur ngalegot sakedik diserang
ti kencang ngalegot kakatuhu, kitu sareng kitu we para mitra miceun panarajang musuh. Ieu nu namina gerakan engkang-engkang, siga nu enteng para mitra tapi liat. Hore sadaya. Kumaha we engkang-engkang? Wah, jigana para wargi, adi-adi Mang Jaya mah parantos terang naon disebut engkang-engkang ye. Biasana engkang-engkang dina cai, seseurna dina cai herang para wargi. Kitu. Jadi model lancah tapi cicingna dina cai kitu. Gerakana lincah nakar para wargi engkang-engkang. Serepet ka ditu, serepet ka dieu. Gerakan awakna teh tidak cicing engkang-engkang para wargi sadaya. Ieu ge jigana jurus eta tanamina engkang-engkang. Jika awakna teh tidak cicing, gerak terus ka ditu ka dieu. Jantan musuh sesah bari nyerangna. Mangga para mitra kumargi gerakan engkang-engkang atuh heula. Kudu nyerang di pelabuh mana ye? Karena gerakan engkang-engkang para wargi ngasuh heula ngasuh. Wargi sadaya, bah rewok ngaluarkeun ilmu panemu jampe pamake pangwaris ti aki guruna sang aki sangkala. Dua dampal leungit ditamprakeun ka hareup. Wer, tina dampal leungit bah rewok kaluar seuneu meneng jeberot sigarek ngarerab kana beungeut. Gilek aki sangkala ngadoyongkeun awak kabilah kenca. Peledung seuneu kana kana dahan kai. Dahan kai murag. Bah rewok nyusul tepus nyeberot ke diseuneu tina dampal leungit narek ngarerab suku. Galisan ka tukang sabab di anseng kuseun. Belesur aki sangkala luncat kana dahan tangkal nangka. Dina gerakan hap-hap luncat. Aki sangkala niup kaluar seuneu nyebrot ka handap. Parang harita bah rewok ngaliut maksudna rek ngaberi ka luhur. Ngan orok aya kapihula manten seuneu ti luhur keuna kana dada bah rewok. Aduh! Bah rewok ku waktu yeung ngaguak terus ka garabagan. Kadebut rubuh dadana semut tutung. Aki sangkala luncat dina dahan nangka para mitra. Bari harita teh jujur alitan celek napak kana tanu gigireun bah rewok atuh anak buahna nyalampeurkeun empo bah rewok inggis palastra ku ayana kitu aki sangkala anggur ngaheheh nyengseurikeun. Si aing mah kumaha aya keneh cileureuna we ceuk dewek di mana geus ngorejat nangtung gentak ngalegot ka kaduhu adawa ka keca nya da bisi musuh nyusul tepus ngirimkeun bibahya we tapi sakitu ge euy kabilang cukup we. Dina gerakan nila ingis cukup hebat. Pokona mah jeung kesit naker euy nyerang musuh memang kudu kitu deuleuk. Ceuk aki sangkala. Geus kitu dada bah rewok nu semut tutung diciduhan terus diusap sakali ka handap. Dadak sakala para mitra. Lir ibarat koneng katetesan apu kontan teu sakara-kara. Dada bah rewok cageur deui eueuh tapak-tapakna acan anu kaluahat. Ku kaluhungan ilmu aki sangkala. Atu anak buahna bah rewok ting polohok marata simeuteun ngarasa kaget ku ilmu aki sangkala. Geus geura ngaraso, geubeut digisuk.
kabeh kuaki urang asakeun pangertinanya. Bokna deui atuh anak buah bah rewok kabeh katampian bebersih, sabab awakna beyedug ku taneuh ngebul. Samalah teu lila bah rewok ge bebersih balik ti tampian ting jalemprak di tengah ima. Sabagian aya nu gogoleran tapi kareupna sarare. Dua poe ti sabada kabeh dikembleng deui sacara ngasakeun. Isukna bah rewok cacarita ka Aki Sangkala guruna bari diriung ku anak buahna 20 urang. Ih, sim kuring teh sakali deui nganuhunkeun. Ngahaturkeun nuhun, ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan kana kariduan Aki. Salila sim kuring jeung barudak di dieu kurang leuwih sabulan lilana. Ngadon ngaririweuh ka Aki. Wayana kitu teu poho sim kuring menta dihampura lahir batin. Kalawan naon rupa kanya hati Aki, pangwaris di Aki. Tina babela diri ku sim kuring jeung ku barudak ditarima lahir batin dunya akhirat. Ngan sim kuring can bisa malas kana kanya hati Aki. Tapi iraha-iraha sugan pada-pada paranyang umur, sim kuring bisa kadia deui. Pamungkas nama sim kuring sejamit mundur. Lantaran sim kuring melangkai nung budak nu tangtu.